Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal karek jam salapan, tapi nemalan jika nu hudang sare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taya temar ada maksakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejat dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sangrurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap mibah di luhur mikanya ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Shalawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer ka junjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur mibah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teunggut ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Munut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalik-mubaligo, hormateun sim kuring, guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan moal kabagi duit PBB anu hormateun sim kuring. Ibu lenggah linggih di ieu tempat tangtu boga maksud nu dituju boga maksud nu diseja nyatana rek pangajian. Aing ngaran-ngaran pangajian teh soal babari nu hese mah pangajianna. Matak nu ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Nah cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Di mana ya ustad merek kieu? Daya teh rada curiga eta teh bener cenah ustadna kitu teh cenah hatena. Da rata-rata nu ngaran ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek sadar ibu abdi oge. Heuna atuh ari ustad beuki kituan nah da baju kuring kaos kuring nu meuli kuring pantes jeung henteu nya kumaha urang. Da ieu mah sakadar cangkang. Aing ngaran-ngaran cangkang keuna kuruksak buuk hideung jadi bodas lempang gagah jadi lemah ngomong capetang jadi balelo lalajo ti orok-orok eueuh huntuan seuri lucu. Nini-nini beak huntu seuri keung. Baheula bapak keur ngora ngadar sukro drok-dok mata keres nu ngadengi heuh keur ngora geus kolot huntu unger hiji-hiji ngadar sukro ngadon membal di jero. Kadang-kadang pan huntu kateleg sukro kaluar. Artina naon eta pepeling keur hirup manusia yen hirup manusia teh eueuh nu kudu disombongkeun. Nya ieu mah sakadar kurung. Aing ngaran-ngaran kurung mah ibu hayang geulis babari tinggal di bedak tinggal di lipstik
tinggal make blas on nu hese mah amis budi dete saeutik pedah kanal bibir beureum haseun pamatuk dikukut. Nah batur bakal ngaragangan bedakna moal, batur ngaragangan lipstikna moal, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna. Dan Nabi diutus ge innamal buistu li utamima makarimal akhlak. Matak nu kudu ku urang diomean mah lain beungeut-beungeut teuing tah akhlak. Greget anjir atuh dah. Nya heueuh. Ayeuna ibu awak mah ngahiji, nah ngahiji jeung hate-hatena teuing Pak. Da awak ngahiji mah soal babari eta ibu ge awak ngarendeng nah ngarendeng jeung hatena heueuy teu saeutik kajadian bubar pangajian tiung nyengsol batur jadi omong berarti awak ngarendeng hate mah keur neangan kagorengan. Bapak di masjid ngarendeng ukur awakna kudu jeung hatena sabab Islam lain ditarima ku awak nu ieu tapi Islam ditarima ku hate nu celik putih celak herang wening galih tanpa pamrih narima we kana Quran jeung hadis Nabi di dinya letak ikhlas teh. Bapak ngarendeng di masjid ari hate teu ngarendeng bubar ti masjid ngomongkeun salat batur tadi mah urang cenah euy salat jeung nu utek-utekan berarti sepanjang salat si eta neuleuh si itu nya mata konsep dina Islam nu kudu dimerdekakeun teh hate urusan ngalusan awak soal babari tapi urusan alusan hate itu soal nu hese ti luhur sosepramut di handap saibad dampal ngaranna kurung. Matak cek ilmu kolot nu kuring-kuringan di jero kurung lautan lega bisa diteleman hate deet manusia mah hese dikobet asli teh kurung kudu wawuh jeung kuringna naon atuh nu kuring-kuringan di jero kurung korong Bandungan we ku ibu korong leutik rujit min cinit ngan pika geuleuheun dangdan setekar kebek make up dipake belas on ongkoh nongtot tina irung tatangga sudi ngadeuketan naon korong dina ibadah bebengok ria dek tahajud unggal peuting, dek duha unggal poe, dek maca Quran nepi ka lakoh, dek sholawatan haben ka masjid lekat, muncul penyakit ria. Allah nolak sapajodogan peribadahan nu sumberna adalah penyakit ria. Matak gera bebaskeun hate tina asa kapuji. Kesal. Sedengkeun teh nu boga penyakit ria teh lain batur-batur teuing nu hadir jeung kuring ge osok. Dek tahajud nyieun status Facebook OTW tahajud. Nu paling parah ke ruku nuju ruku henteu gelo si eta. Jawa Barat boga masjid kebanggaan Al Jabar. Beureun urang dege ibu-ibu nepi ka ngadat ka salaki hayang indit ka Al Jabar. Mun ditanya ibu bade naon ka Al Jabar ngiring netepan si eta ka masjid deukeut ge tara ungah belenyeng ka ditu. Ngomong we atuh dek selfie kitu. Tuh ieu teh bebengok ria nu kitu patut teh. Keheul atuh da. Nya heuh. Tuh. Sedengkeun hadirin kaum muslimin Allah nolak sapajodogan ibadah nu sumberna ria. Matak nu kadua nu kuring-kuringan di jero kurung adalah karung. Saha nu jadi karung? Hampuranya ustad teh ieu teh karung. Kades karung, bupati karung, gubernur karung, presiden ge karung. Ai karung wadah runtah. Nu deog nu sengkong nu bodo nu boloho nu ecreg nu teu ecreg nu ijieun nu rujiteun nu cuaeun nu ngewaeun pribadi urang boga ustad mah cicingna agama oncoran sararea tong pilihan hirup. Tapi meureun Pak Kades dipilih meureun ku rakyat sehingga jadi menang. Tah geus menang teh pan nu nyoblos rakyat kuring nu teu nyoblos ge rakyat kuring geus jadi tong pilihan pedah itu teu nyoblos 600 teh dicairkeun. Anger dah kabeh ge rakyat bodona bolohona ecreugna teu ecreugna benerna salahna belaan ku kadesna bongan kades siap jadi maung. Ai maung teh manusia unggul mak jeung mata kuring maung. Pan maung teh manusia unggul. Manusia nu unggul mah leah hatena teu gampang dendaman apik dina bahasa bisi nganyarikeun rakyatna dah hakikat hirup mah moal mungkin disebut jelema pinter tanpa aya hirup si bodoh teu mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin teu mungkin disebut pejabat lamun eueuhna rakyat. Matak tugas atau oncorkeun lamun urang geus pinter gera oncoran jelema bodoh ai kadang-kadang kanyadian geus pinter ngaledek nu bodoh deuk ngaledek mah teu kudu pinter jelema belegu ge bisa. Betul nyata tuh ya nu beunghar jeung nu miskin nu beunghar teh alusna mah boga tugas naon tugasna nyaah ka nu miskin da teu mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin. Bandungan si miskin jasana aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan aya nu maot nyokot pasaran si miskin ngaguntingan boeh si miskin nyieun pocong si miskin nganterkeun si miskin tahlil 100 poe si miskin tara pernah alpa nah da teu nyangu di imah Pak. Coba nu beunghar da lain kitu atuh prinsipna.
Matak bejakeun ka jelema nu beunghar embung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam maot nu bikeun paculna jug nyieun kuburan sorangan ka ditu. Tuh aya pasaran gubug ku sorangan, tak aya boeh teu-teukan ku sorangan, nyieun pocong ku sorangan, teu bisa leumpang acelok-acelokan sorangan. Keukeuh Pak nu ngaran manusia tetep urang butuh ku batur. Heeh nya. Pejabat butuh ku rakyat, matak nu jadi pejabat tong olo-olo. Nah, apan cucungik si lain teh dijadikeun teh ku rakyat. Matak lamun geus jadi sing eling atuh ka rakyat euy. Heuh nya. Lain hartina urang kudu hormat ka pejabat, tapi pejabat nu kudu hormat ka rakyat. Nah, apan maranehanana jadi teh ku leungeun-leungeun rakyat. Matak geus jadi tong api-api poho ka rakyat. Bisi teh dicoblos deui. Sok, bisi teu percaya ieu teh tugas ustad oge hampura. Ulah nyarekan jamaah. Nah, ibu teh daek datang ka dieu sumping ka dieu ngupingkeun kuring, mata kuring nu kudu nuhun ka ibu teh nuhun, ibu bapak parantos sumping. Nah, jug bubar na urang deuk ngomong jeung temok. Ieu teh jiga heureuy, tapi lamun dikaji ku sim kuring jero nama hakikat. Dabongan Islam boga syariat, hakikat, torekat, makrifat. Quran boga opat, lapad makna matan maknawi. Lapad-lapadna makna artina matan eusina maknawi amal keunana. Urang maca Quran jujur we karek nepi kana lapadna can wabuh jeung eusina. Mata Quran geuleuh ka batur anger. Lekoh maca Quran tapi lekoh ngageunggeureukkeun ka baturna di mana eta Quran. Cicing ye jigana ieu rada dianggap ustad aya nama ieu. Ayo tadi mah pan tadi anggap maunya di ditu aya nu nanya dupi Pak Ustadna cenah tos ka dieu ah teuing cenah teu apa. Meureun disangkan teh lain urang. Coba lamun kuring diudeng digamis disorban yakin mustami teh narangtung wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang nagog anjir kuat eueuh nu nanya. Nah da teu kaciri heukeun bae. Da kuring kikian teu jujur teu sadar jadi ustad jeung hirup jelema nu alus mah jelema nu teu sadar Pak. Bener Pak. Lamun jadi ustad tong sadar jadi ustad. Nah, lamun sadar jadi hayang disebut. Hiji waktu tatangga teu nyebut da geuneuk beungeut teh. Coba lamun teu sadar da nyebut ustad pe, nyebut ustad aku mah ibu we. Di luhur aya pejabat, ulah sadar jadi pejabat da urang teh sumberna mah ti rakyat. Lamun sadar teuing jadi pejabat, jujur Pak, alus dina kampanye, goreng dina gawe. Bapak-bapak, ibu-ibu coblos abdi. Lamun abdi jadi gang leucir keur kampanye, geus jadi leucir kuleur anjir tah. Matak hirupat tong sadar. Ingking ibadah haji 70 juta, balik ti ditu sadar jadi haji, tatangga teu nyebut pan baeut. Hiji waktu tatangga, "Pak Haji, tah maneh mah sadar 10.000." Aya tetangga nu kadua, Pak Haji, tah 20. Aya nu katilu bersihin, Haji 200.000 dibayar nu bersihin. Naon ieu bebengok ria. Matak hirup nu ngaran manusia sampurna asalna urang tina kosong teu boga naon-naon, matak ayeuna ge nyicingan alam dunya teh teu gableg naon-naon. Pinter dipinterkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, hade ge di hadekeun. Kuring ge capetang deun nyarita, teu ngaku kuring pinter, aya Allah nu minterkeun. Bisa aya Allah nu ngabisakeun, jadi aya Allah nu ngajadikeun, daek oge aya Allah nu ngadaekeun. Matak jalma kitu teh jalma kosong. Aya jelema nu kosong da geunah atuh, kosong bibirna, kosong hatena, kosong sukuna. Jelema nu kosong bibirna, kosong tina ijid, tina rujid, tina cua, tina ngewa. Matak bahasa teh sanajan kasar tapi ngeunah didenge. Coba lemes tapi kulit limus, borok sararea. Lol jelema jangkung, di osian bibir ku geuleuh, ti mana taraji? Lol jelema montok betokok bari ponok ieu teh awak atawa dreum. Itu teh nyokot pager jebrod kana tarang urang jadi batur neungeul urang lain kahayangna tapi bongan bibir urang dieusian ku cacianana. Allah nyiptakeun makhluk Allah lain pikeun dihina Pak, tapi tapakuran jeung teuleuman gambaran urang teh batur, gambaran batur teh urang. Nya bener nya. Alhamdulillah aya dibenerkeun. Tuh. Kosong deui hate bapak kosong, hate kuring kosong. Jelema nu kosong bakal sanggup dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu ngadenge ceramah kieu hate ngeluk bakal eah-eahan teh penyakit hate. Ceramah kitu jauh-jauh ti Bandung aing ge bisa atuh lain ku sia teh. Kosong. Nya boga naon ari urang?
nya jelema nu kosong hatena boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan, boro-boro tina Quran, boro-boro tina hadis, anjing sekalipun asal hate bapa kosong, hate kuring kosong, guguru gerayu ka anjing. Mata kuring di lembur di Cimaung aya nu mira anjing tara ngamek ka anjing teh puntenna ci tepun guru ka anjing. Cik tetangga teh rada gelo si ustad. Cik teh nama ge nyebut nu gelo mah nya guruna anjing. Ah kali-kali mah urang guguru ka anjing. Palebah mana guguru ka anjing, sanajis najis na baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalau make taneuh, tapi najis na baham manusia mun geus nganyerikeun hatir batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur teh na teu keprok ada matak nu kudu pangheulana dijaga teh biwir taroskeun ka Pak Ustad salamatul insan min khifdil lisan salametna jelema gumantung bisa jeung henteuna ngajaga letahna ari urang mah jujur nu dibaca subhanallah kotor hate dikukut nu dibaca alhamdulillah tapi asa kapuji anger keneh nu dibaca Allahu akbar tapi naha sombong araraya aneh Pak maca Quran urang subhanallah maha suci Gusti Allah lamun bener urang ngaku subhanallah maha suci Gusti Allah berarti hate kotor tong dikukut subhanallah pan urang mah lain subhanallah batur nyen gedong nyeri hulu subhanallah batur meuli sawah ratug angen subhanallah batur meuli mobil ka rumah sakit subhanallah batur meuli motor modar si eta di mana atuh subhanallahna karek nepi samet bibir teu neurak kana jero hatena paingan batur ijid rujid cua ngewa ka urang da memang urang sakapeung sok pinga ngewaeun bener ieu ceramah euy ngartieun beda nu tukang nepi ka hareup ungut-ungutan tina subhanallah Allahu akbar tina Allahu akbar Allah teh nu maha agung berarti konsep Allahu akbar Allah nu maha agung kasombongan tong dipiara urang Allahu akbar dilakona sombong dikukut Dedit pengajian bebeja kasalaki Pak engke wengi bade ngaos maknya emak teu make kongkorong naon urusan pangaosan jeung kongkorong salakinya ah jual domba belikeun kongkorong gantelkeun ka handap leumpang ngadak-ngadak dongko make pingel ti dieu nepi ka dieu nepi ka ngulem pengajian teh hayu ngaos nepi ka dikincring-kincring digibrig-gibrig make anting singlitkeun tiung ka tukang teu ka kuping Pak Ustad nah tina anting jadi budak jelema ieu teh cucungik naon terlalu membanggakan sebuah harta padahal konsep urusan harta gedong sigrong mobil mewah sama lega cek Allah pek maneh beunghar ngan dicabut ka jongjonan pek maneh sangsara ngan diteuleun ka jongjonan matak nu beunghar jeung nu sangsara jujur tempo urusan jongjon keneh hirup nu sangsara mah teu eureun ududna ge da teu sieun ku paru-paru tanyakeun ka nu sangsara kumaha lamun maot isuk padoli jengkel di dunya ge nepi ka kitu eta bahasa bener itu sok nu beunghar keung ku bangsat keung berarti teu jongjon nah duit gepokan emas inten berlian loba mata keung ku bangsat coba nu miskin keung ku bangsat demi Allah henteu pangih nu miskin jeung bangsat bisi maneh deuk maok tu aya coet saking ku teu keung Pak coba nu beunghar keungna bebeakan keung ku tuyul nu beunghar keung mana bukti eta nyieun tolak bala gambar pedang ayat kursi tapalkeun lawang panto sieun tuyul asup ka imah nyokot duit nu miskin nyieun tolak bala henteu ditapalkeun lawang panto henteu nah pantona ge rujad nu miskin matak bener konsep agama teh jongjon hate ngan sangsara beunghar ngan hampura teu jongjon hate heueuh ye tuh barang dahar nu beunghar sagala diatur 4 sehat 5 sempurna genep kudu cuci mulut apel beureum apel hejo wah sagala dilebok coba nu miskin 4 sehat 5 seubeuh genep teuram nu beunghar sieun ku daging hayam majarkeun kolesterol sieun ku daging domba majarkeun sieun darah tinggi sieun ku daging sapi sieun antrak bikeun sakantet ka nu sangsara saletak isuk ngah hayang keneh jag-jag awakna nya naon atuh sumber penyakit lain kadaharan teuing 80% cek ilmu kedokteran penyakit sumberna siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah hate tanu kotor nya bener anapun nu ngaran kahirupan sarua bae ye awak bapak awak kuring sarua awak ibu awak kuring sarua matak Allah nyiptakeun perbedaan teh supaya keur nyaruakeun aya langit aya bumi aya luhur aya handap aya alus aya goreng aya bener aya salah aya daek aya kedul milik saha eta milik urang ustad sok bener keur ngeureuyeuh
Ulah coba-coba ka ustad nyebut ahli bener pret mau ujung ahli bener ustad wadul anyirah ustad keur diajar matak lamun salahnya wajar da keur dialajar bener heuh ya teh ustad oge osok bener osok salah pangminengna palebah mana kuring mineng salahna ceramah teh lain di Majalengka wungkul kamari ti Banten terus ka Subang lewas ka Tasik terus ka Garut ka Subang ka Padalarang lamun nerangkeun tahajud teh popolotot ka batur tahajud yo toong ka Cimaung nerangkeun tahajud da molor atuh hiji tak kasalahan gede nerangkeun sedekah bati era apa kades innamal shadaqata lil fuqara saradokoh yen sedekah teh hiji mage rezeki nu geus aya dua ngulem rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah umat kahipnotis ku bahasa ustad isuk masjid kasumbang yatim kabere pakin miskin katulungan gerak tanya tak ustad nu ngomongna boro-boro isukan kuring sedekah peuting ieu ge kuring lain sedekah tapi ngadudut ladang sedekah mana bukti kayak geus beres pengajian nu hajat bakal ngudag dus ongkoh amplop ongkoh teteh cing tenaon eta sodako heueuh deuk ditampa harnya heueuh da butuh atuh matak cek urang oge hampura urang mah jujur nerangkeun agama apal cangkang teu apal dieusi matak aya benerna aya salahna aya daekna aya kedulna bapa keur daek ka masjid tong nepak dada asa aing pang daekna da bapa daek teh sasatina kelun matak geus daek tong make jeung ayeuna nu kedul da urang ge pernah ngalaman kedul lamun urang keur bener tong nyaritakeun salahna batur da urang ge sakapeung sok salah jiga bener tuh geuning ayo urang nyata gegeran batur salah urang ngugujrud asa rieuh padahal hakikat ceuk Allah mah jelema salah teh enteung keur urang ibu ge bisa balik rumah tangga lantaran lalajo batur pasea wae pan tatangga teh habene pasea teh genep kumaha ceuk bapak urang mah ulah pasea wae jiga si itu kuat gandeng cek ibu pak tapi anehnya pas ya tapi loba budak cek salaki tempo budak nahara sembeungeut da meureun nyieuna beri amuk-amukan ternyata hikmah pak disebut hikam dina kitab Imam Athaillah kitabna Al-Hikam cek kitab Al-Hikam nu goreng teh sakapeung alus nu alus teh sakapeung goreng nu miskin sakapeung beunghar nu beunghar sakapeung miskin mana bukti nu goreng alus ibu lamun boga salaki goreng kudu sujud syukur alhamdulillah Gusti boga salaki ku petotna alhamdulillah boga salaki ku depekna alhamdulillah boga salaki ku tutungna cinta ibu nah mah jeung alhamdulillah genah boga salaki goreng mah teu hayangeun salingkuh nya heueuh da moal payu da goreng atuh di dinya apa hikmahna teh geuning nu goreng mah teu hayang salingkuh da goreng dan nu lobana salingkuh mah jujur lamun ibu boga salaki kasep ngarempereng koneng mun dina wayang jiga Arjuna mun di ustad jiga ustadna gerhana tah hampura tong genah-genah teuing nah moal nyaman hate galak timuru pagaweana nu miskin beunghar nu beunghar miskin palebah mana nu miskin beunghar boga duit 10.000 tuluy pake nyumbang 5.000 setengahna harta geus disumbangkeun nu beunghar boga duit 100 juta sanggup teu mere 50 juta moal sanggup mere 1 juta gede-gede cek panon urang bawa ka hareupeun Allah 1 juta leutik sabab kaluar tina angka 100 juta gede keneh 5.000 sabab kaluar tina angka 10.000 matak hargaan hidup si miskin teh gede amalna tah lain so ieu ngabeda-beda harga diri kanu beunghar budakna bontongor nyebut ge si Raden naik kanu sangsara nyebut cucungik sia di mana eta Islamna heueuh nya bener salah milik urang daek kedul milik urang alus goreng ge milik heuh nyaan teh matak panon teh tong sok loba teuing lalajo kasalahan batur da urang ge boga salah anu sarupa jiga batur da panon ieu mah boga panyakit hiji nunutan kadua sare sok bapak mau duit 111.000 nu diasupkeun nu 1.000 aya nunutan angka hiji katempo angka 0 teu katempo geblus teh kana koropak nu 100 sigeung ku DKM hade cenah mane infak aing teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur datang ka imah pak mana keur beas dicabut tinggal 11.000 ngahulang pan bapak harita keneh astagfirullahaladzim kunaon bapak cilaka sodakoh dianggap cilaka kunaon bapak sok bebeja ka emak kalau pasan jurig dibawa kunaon sok ngomong bapak terek ngasupkeun nu 1.000 ayeuna bapak nunutan ngadon geblus nu 100 pamajikan ngadukung dah henteu kumaha cek pamajikan ceuk aing ge eureun ka masjid teh nepi ka nunutan kabeh jelema Pak naik deui tina panon ieu panyakitna sare jelema nu sare leuwih bahaya palebah mana bahaya jelema sare datang ke masjid poe Jumaah dek Jumaahan batur khotib sare
batur wiridan sare, batur ngadoa sare, bubar ti masjid, si eta nu bakal ngocobrot. Teu hayang cenah anjir jumaahan di daerah naon itu Pak? Cenah ngewer, teu hayang cenah jumaahan di cenah ngewer, cinta naha? Ustad ge saresat, cinta gagabah sia maka dulur urang nyebut sesat. Dok teu sesat kumaha jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah wiridan poek di masjid nage. Tanyakeun ka RT, cinta RT bener di dia jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah. Cek saha, cek si itu, tong dianggap naha molor ti barang datang. Sare naon nu dimaksud lain sare panon ieu, hampura kabeh jelema sakabeung sok sare panon batin. Jelema nu sare panon batin beunta kana kalakuan batur, nyaho kana kagoreng patutan batur, akrab jeung kateu cergan batur. Si eta aya nu poho kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga amal leutik ngarasa gede, batur tidak anggap runtah kabeh. Tah eta teh pan lain batur, heuh urang nu kigituan. Nya tayuna ibu pengajian tong make jeung luha-luha kanu teu datang pigawe we nu ibu bener nya si itu tatangga nu pika teu datang deuk naon ngomongkeun nu teu datang nu teu datang na maruk teu ibadah penting ieu jeung teu dibeja-beja da ibadahna ge naon ibadahna ngaladenan salakina penting ieu bisi bapak teu percaya bubar saurang toong jog hiji-hiji ayeuna ibu datang ka dieu ibadah cantang tuh. Nah hiji nempo kuring, dua ngupingkeun kuring, isuk bandungan ku bapak bakal gujrud ngomongkeun kuring. Minimal ngomong teh panyata lain ustad mah nya kitu, sok bisa teu percaya. Apal urang. Itu nu teu datang, eudeuh ngomongkeun kuring moal, nah hees. Keheula teu da tuh. Mata Allah nyiptakeun perbedaan. Di bumi ibu ge pelajaran hirup. Aya lalaki, aya awewe, kitu kan Pak? Geuning eta teh beda lalaki jeung awewe teh beda ku beda dihijikeun 7 tahun borosot si pejuh ai hayang sarua mah lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak ucing matak hartina urang tong anti dengan perbedaan. Bapak Kades jeung kuring, Bapak Kades mah dakwah di bidang pemerintahan, kuring mah dakwah di bidang agama. Sok silih dukung. Bapak Kades ge keur dakwah di bidang pemerintah sakuat-kuatna tenaga ustad ukur bisa ngadoa teu bisa da zaman corona mere 600 ka rakyat tapi Kades mere usulan dina Muslembang asup ka kabupaten geblus ka pusat lol saha nu ngeunah nu sangsara matak leungit corona cek nu sangsara kahayang teh aya deui eta nah cing teh ibu naha mah jeung corona hayang deui geunah teu usaha 600 cing teh pan irung rada mepeg sadiakeun bae da jeung cager nu beunghar mah ngadeg-deg bebeakan datang corona si miskin mah sugan ngadeg-deg dah henteu enjoy we hirup teh deuk divaksin teh panu beunghar pangheulang divaksin teh nu sangsara mah teu sudieun nempo jarumna ge ieu asli Pak artina leungit ka sieu heuh ya tuh mata geura sadar lamun di dieu aya urang NU tuluykeun ceramah ku gaya NU mun aya orang Persis lajengkeun ku cara Persis, mun aya orang Muhammadiyah mangga ku cara Muhammadiyah, lamun aya orang jamaah tablik nu 3 poe 3 peuting sok cicing di masjid pe ku carana masing-masing urang teu boga hak ngageunggeurekeun ibadah batur. Nah urang lain malaikat anu bagian nyatet amal batur. Ayo urang mah ari jadi jelema ari hirup jadi sok malaikat dicatet ieu naha utek-utek ieu naha jeceng Aisyah hayang naon atuh tong sok kitu. Sabab jadi jelema mah hampura apa nyokot lauk tina akuarium babari teuing nyokot lauk nu hese mah tuh ti lautan anu lega bari jero artina pergaulan anu luas matak jelema bakal bijak lamun pergaulanana luas init ka Tasik init ka Subang init ka Banten urang oge asli init ka Tasik cing teh di Tasik mah kieu ayeuna boga ilmu anyar ti Majalengka panas balenyeng ka Tasik di Tasik mah maca sholawat jadi es lilin Allahumma sholli ala Muhammad leuh cing jadi kitu balenyeng deui ka Garut jadi aya alok sholatul hoho salamul hoho ala toha rasulillah Garut balenyeng ka Banten reuas di Banten mah naha dihoak sholatullah salamullah ala toha rasulillah kumaha cek jamaah ajib dipikir-pikir ku kuring Tasik beda Garut beda Banten beda tong pasea ku urusan beda aya makna nu sarua nu dibaca mah tetap sholawat keneh sholawat Bapak meureun lamun aya nu maot osok meureun milu tahlil nu osok nu tarakeun bae
keun we nah sacarana sok lalajoan lamun ibu aya nu tahlil hayang miluan lalajo nu tahlil di urang aya nu tungkul aya nu gideg aya nu muter aya nu tungkul geuning la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar aya oge nu tahlil bari ngagidug la ilaha illallah la ilaha illallah sekala cinta mang stop nah teu nurutan nu tungkul tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare jadi embang dugudag gideg ngarah teu sare nganu paling paur nu muter geus sok Bapak lakukeun sajam setengah teh total habeun illallah da kaluar ti imahna teh galieung ka ditu galieung ka dieu ranyai anjir tetempoan uring curiga ayeuna si eta tahlilan batur isukna bisa-bisa si eta nu ditahlilan tanyakeun teh ka pamajikanna na cinta kunaon gegeran batur maot miluan duh ka cenah uih tahlil ongkek uger